Ra. Naon dia? Ro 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 tampil dia kok sekarang ka dia gitulah. Jauh orang teh puasa oleng bro. Aduh ja, sakeudeung deui puasa, puasa Ramadan kurang gitu. Sabulan deui ge teu nyaho anjing kan itu dia. Hah, sok teu harneng ka dia. Aing mah sok ngalamun ya rek puasa jero. Ngalamun naon dia mun puasa ka ngalamun, dia mah paling ngebeuratan kana aing, ngabebeluan aing dia mah. Sok teu harneng ka dia hirupna. Atuh mah ngabengberatan bae tiap tahun jero aing ge bisa kaya milikan jadi milikan ku Allah. Geus sabaraha tahun dia kangaingan kitu bae dia mah. Pagaweanna kami mah nyaho ieu lah. Nek puasa. Aya waktu keneh gerak aing mah teu kuarin. Coba-coba cicing cicing. Engkana kudu taraburan ka bisi singkur dia ku aing. Nanya ongkot ngomong ongkot Oh, gitu kumaha? Iya dia. Kami mah teu kuari kana siap-siap. Usaha nu bener jang bekal bulan puasa, jang pirbalanan, jang fitrah, jang daging, jang pakaian anak dia ya mah. Setiap bulan puasa mudah gana aing mah puguh aing mikiran keluarga aing satengah heugeung. Dia di ngebeberatan. Sapoena fitrah na pakaian ti aing. Nyaho pan geus satahun keneh jadi anak lebaran bakal manggih bulan puasa. Kudu lain dek kumpul dia hirup tuh. Boga ka haram sekali dia hirup. Atuh aing kumpul kumaha jero pamenang aing sapoe langsung beak poe ta keneh. Atuh ngarana kabehan ge kitu mah beak langsung beak sapoe mah ngarana bisa kabeh ge. Duit 100.000 rai, 10.000 mah bisa diteuneun dina jangka setahun. Piraku dia hirup ja. Mun tama dia keluargana loba kitu kan kaopat anak doang ge dia kabina-bina hirup. Nah naon dia masih setiap bulan puasa eta jero aing can.